Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah mubarakah wabil aula wahibul maqasid para penitia Bapak Bah Kos-Kosasi miwah Bapak Ustadz Agus miwah para asatid yusanesi reng-rengan penitia sadayana hadirin hadirat ikhwan akhwat muslimin muslimat rahimakumullah daramang sadayana ibu bapak alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah Allah maparinkeun karunia anta terhingga dina wengi anu ayeuna Allah maparinkeun ka ibu bapak sadayana miwah ka pribados pada silaturahim ngalangkungan salah-salios yang rengan penitia telepon biasa tepang dina wakilan anu ayeuna kamarina bade kaping 28 anu sanes kaping eta di daerah seputar Purwakarta di pribados aya belum nanti kawasan pas waktos di Batam sambitan Bintino teras menuju daerah Cidaun Cianjur teras Jampang Tengah Jampang Kulon teras Bekasi alhamdulillah ayeuna ngalangkungan tadi di Subang ayeuna utang di daerah desa Kampung Ciganea desa Mekarkan kecamatan Jatiluhur ieu sanes kebetulan tapi tos skenario hakikat dan Allah anu maha batur nu maha mapan nu maha ngatur dan ibu bapak sadayana telah tepang dina haflah barokah nu ieu dan mudah-mudahan diabadikeun ku Allah amin ibu bapak sadayana sing tambih-tambih barokah sehatna amin barokah rezekina barokah rumah tanggina sakinah mawaddah warahmah barokah doa sadayan aya dina pangumpul Allah kalayan barokah putra putri cucu cici soleh solihah berakhlakul karimah barokah ibadah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala sallallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bimu'jizatil Quran al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Insya Allah yang kempel sadayana pecinta Rasul Allah hakikatnya pecinta Allah pertama ayat yang bakal dihaturkan ke ibu bapak sadayana sakumaha pidau Allah yuhibbuhum Allah cinta ka maranehanana mudah-mudahan maranehanana termasuk kurang sadayana amin diekspresikan ku bapak ibu panagana hartana ruang sareng waktosna demi mewujudkan diri aktivitas diri karunia Allah tak terhingga mual mungkin kurang disanyakan dina malam ayeuna saja nyujudkeun diri katut nikmat-nikmat mantena anu tecinten agung dihaturkeun ka mantena karena urang sagala-galana milik anjeunna mangrupi panghaturan wasilatun bainana wa bainallah perantaran urang sareng Allah buktosna ku dilahirkeunana junjunan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sehingga itu dari umatnya maka yuhibbuhum Allah cinta kamarantena wa yuhibbunahu ibu bapak ge cinta ka Gusti Allah luar biasa nyambung mudah-mudahan eta ayat tazalli dohir jelas dina salira urang sadayana amin perspektif tasawuf tajalli dohirna ayat
lamun bener ibu bapak karena cinta ka Allah jeung ka Rasulna lu ngagelora dina jiwa dada bapak ibu sadayana, sungguh kalau mereka tahu nun jauh di sana yang belum merasakan apa yang ada di dada ibu, apa yang ada di dada bapak, yaitu lezatna nikmatna dalam akidah Islam, dinul Islam, agama Islam yang mulia, yang indah, yang tinggi, tak tertandingi, tidak ada yang sepadan dengan Islam, perspektif kita sebagai warga Islam. Maka lalu Allah bukakan kepada mereka misalnya yang menjauh di sana, yang belum memiliki iman Islam ihsan, dinaruhna dibukakan ku Allah. Naon aya dinaruh ibu, naon aya dinaruh bapak. Walaupun mereka memiliki intan berlian seluas pantai lautan ataupun memiliki uang triliunan dolar, sungguh mereka akan terkokoh-kokoh datang ke kita saat ini, ingin menukarkan dengan apa yang ada di dada ibu, dengan apa yang ada di dada para al-mukarramun yang ada di tengah-tengah kita. Kalau mereka bukakan, dan kalaupun mereka harus ngantri sampai puluhan tahun, mereka akan rela, akan setia menanti. Karena apa? Karena sadar menurut perspektif iman Islam ihsan, cinta ke Allah dan cinta ke Nabi itu abadi. Ibu cari dirinya, bapak cari di dia, sadayana di benda mati ataupun benda hidup, maka ibu akan diabadikan Allah. Dengan dasar itu ibu layak masuk surga Allah. Amin. Dengan dasar itu ibu layak liko bersama Allah dan liko bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Eta abadi. Maka nalillah yabqa, apa-apa yang ada di dalamnya karena Allah kekal. Wa makana fi ghairillah yafna, dan apa-apa yang tidak ada unsur karena Allah hanya berakhir dengan limbah belaka, hanya berakhir dengan limbah belaka, sampah-sampah industri belaka. Sehebat apapun, karena dunia sehebat apapun, populer sehebat apapun, kekuatan sehebat apapun, kekayaan sehebat apapun, apakah dunia yang duluan meninggalkan kita? Apakah kita yang mendahului meninggalkan kekayaan? Tidak akan sampai kekal. Tapi ruh ibu, ruh bapak, karena terdorong cinta kepada Allah dan Rasulnya, abadi. Mangga nikmati ya paparinti Allah nu aku. Butuh kemah ibu, butuh kemah bapak. Di yaumal jaza, yaumal mahsyar. Kamera Allah jalan, lain ieu wae nu jalan bisa jejak digital, ieu bisa dilacak iraha bae. Komo jejak rokibun atidun. Komo jejak ruhani hamba Allah nu iman ke Allah, yang kualitasnya di atas malaikat. Itulah perspektif Islam secara multidimensi. Maka Islam ya walayula Allah luhur mualainuna luhuran. Islam in this the make more than of theory. Islam luhur dari perspektif apapun. Kalau meneliti, melihat Islam dengan kebenaran, maka tak ada tandingnya. Mudah-mudahan kurang sadaya istiqomah. Amin. Walaupun zaman saling berganti, dari zaman batu sekarang zaman menia, melewati zaman manual, terus saling berganti sampai akhir hayat, sampai akhir zaman, dan sekarang akhir zaman diduduki oleh kenabian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita sebagai umatnya yang mengisi menjadi umat beliau, dan mudah-mudahan diaku, amin, diaku beliau. Maka walaupun zaman saling berganti, mudah-mudahan katauhidan ulah pernah tergantikan, amin. Mudah-mudahan cinta ke Allah jeung ka Rasulna jangan digantikan, amin. Abadi salawat. Margi syariat kanjeng Nabi Muhammad teh kangge sadayana umat.
di zaman kapungkur dugi ke akhir kiamat. Bahkan kalau seandainya di galaksi lain, planet lain, misal ini bermakna law, kalau istilah ilmu fikih ada dalam kitab Tasdilul Hijah, kitab Syarah Safinatun Najah, di makna law. Ini pun juga kita menurut perspektif Islam, kalau seandainya kalau di planet lain ataupun galaksi lain ada makhluk yang berakal seperti jin ataupun manusia, maka jin dan manusia itu wajib mendakwahkan syariat Nabi Muhammad. Karena apa? Karena syariat Muhammad dibawakan oleh Muhammad, yang Muhammad itu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah ibu, Allah ngaturkeun tinggi ngariung ibu di dia, ngariung bapak di dia, menjadi ketenangan karena ngariungna ibu, ngariungna bapak, insya Allah akan dijadikan saksi buat menjawab kebenaran Nabiullah Adam alaihissalam diutus membawa risalah Allah. Karena ibu calik di dia, bapak calik di dia, akan menjadi saksi kebenaran Nuh alaihissalam membawa risalah agama Allah, Ibrahim Khalilullah, dan yang sejumlah 124.000 nabi dan rasul. Insya Allah akhirnya ibu pun ditampilkan, bapak pun ditampilkan. Modalnya cintai Nabi Muhammad. Di mana akan kita masuk sih begitu? Lihat dalam Al-Quran di surah Al-Baqarah ayat 143. Video Allah di Al-Baqarah ayat 143. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasyator litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Nya kitu kaulah ngajadikeun aranjeun hei umat Muhammad, aranjeun hei urang tiganea, orang jatiluhur, anjeun teh umat terpilih, umat wasakon, umat terbaik, umat termulia. Insyaallah ibu bapak sadayana, amin. Husnul billah timkuring. Husnul billah ka Allah. Umat terbaik, umat pilihan, dan akan menjadi saksi kepada seluruh manusia. Wa yaqulur rasul alaikum syahida, dan rasul pun akan menjadi saksi keterpilihan bapak ibu menjadi umat Muhammad. Amin. La ilaha. Nabi Nuh engke di mahsyar dipanggil ku Allah dina hadis Bukhari ayat tatkala yud'a Nuh, dipanggil Nabi Nuh, diundang Nabi Nuh ku Allah, lain berarti Allah teu uningan, ieu mah taklim ti Allah, tarbiyah ti Allah, sang ti Nabi Nuh ka urang dipanggil, hei Nuh, hal bala kita nah anjeun geus lebihkeun syariat risalah anu kaula dibikeun ka anjeun, labbaika wa sa'alika ya nah Gusti abdi dongkap karena nuhunan undangan samira Gusti parantos didugikeun. Allah teras marios deui kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh kapungkur zaman Nabi Nuh anu teu milu ka Nabi Nuh, teu ngiri ka Nabi Nuh, dipanggil hal balako. Nah bener Allah tes, nah bener Nuh teh geus nabikeun risalahna eta ci kaum-kaum da baheulana teu milu di akhirat mah karek musrukeun kaum-kaum teu milu. Kumaha sur kaum-kaum Nabi Nuh, umat Nabi Nuh waktu harita ma'atana min ahadin wa ma'atana min nadhir, teu aya Gusti anu ngelingan ka abdi hiji oge, teu aya hiji oge utusan anu nuduhkeun agama Gusti, risalah agama Gusti. Kitu da baheulana kitu wae, karena kitu wae. Insyaallah ayeuna wau ayeuna mah wau kena ge, amin. Kumaha saterasna naros deui ka Nabi Nuh, Allah nu maha suci nu maha agung, ma yashhadu laka saha nu jadi saksi ayeuna kaum anjeun teu ngaku yen anjeun nepikeun risalah teh. Kumaha walar Nabi Nuh, Muhammadun wa ummatuhu, Gusti menjadi saksi abdi ngadugikeun agama Gusti, Muhammadur wa ummatuh, kanjeng Nabi Muhammad sareng umatna. Terus mata ibu mencintai Nabi Muhammad, menjalankan agama Rasulullah, terus
zikrullah nabi amalkeun sakumaha pidawuh Allah pidawuh Rasulna, maka ibu sekaligus berarti mengimplementasikan semua syariat yang diturunkan kepada Nabi Allah, disempurnakan oleh Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan diangkat urang kumantenna amin. Mangga urang bil barkah sholawat urang sasarna karena cinta. Allahumma inni nawaitu bisolati ala nabi sallallahu alaihi wasallam imtisalan li amrika wa tasdiqan li nabiyyika wa mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi wa ta'ziman li qadrihi. Sallu ala nabi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Sareng ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Dintenan akhir pamugi abdi nyarengan salira sareng guru-guru abdi ngiring ka anjeun Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Dintenan akhir pamugi abdi nyarengan salira sareng ibu rama abdi ngiring ka anjeun Rasulullah. Salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Mudah-mudahan diangkat sholawat urang amin. Allah ngawal rahmatna, Rasulullah ngawal ngalampungan syafaat mantenna amin. Eta di dunia sing penak, di akhirat sing penak amin. Penak dina roh jiwa bapak ibu kamuhamadanan penakan dan Nur Muhammad materas untuk muaikan nyangan salinan da moal caang neon moal caang listrik moal lamun teu aya Nur Muhammad moal mau wae nyaahun ka anakna entok hayam nyaahun ka anakna sabab ta'alluq karena ada kemahabenaran Allah mengutus Rasulullah kalayan sekaligus dari nur jamalihi Nur Muhammad. Maka awwalu ma khalaqallahu nuru nabiyika ya Jabir. Pangheula-heulana nu diciptakeun ku Allah nur nabi anjeun he Jabir. Nyaangan kasatun kebing langit kasat antara king jagat bahkan nyaangan alam malakut nyaangan alam jabarut sampai menerangi semua lapisan makhluk planet galaksi semua alam tidak tersisakan dengan nur Habibana wa Nabiyana Muhammad. Maka lu sirulina kitab Sirul Asrorna akal kolam ruh nur itu hakikatul Muhammadiyah, tapi biologis nama bentuk tubuh nama dipangker menjadi akhir kanjeng Nabi. Laras. Nah, ibu bapak umat Nabi Muhammad anu akhir zaman
mulai dari umat nabi-nabi deui moal lantos diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad. Kenapa? Itu hikmahna karena cinta Allah ka Nabi Muhammad jeung ka umatna. Di antara sabab saatosna seep waktos jam tayang di muka bumi ini laste sabada Nabi Muhammad atau sarbulia. Jadi mual cara ka kaum-kaum anu kipayu seperti kaum Ad, kaum Samud terjadi kan teras digunjing, diceritakan kejelekannya dan sebagainya. Umat Nabi Muhammad tidak akan ada lagi kaum yang menjelekan umat Nabi Muhammad. Perspektif secara umum, perspektif sakingnya anak Allah. Luka dua umat Nabi Muhammad malah leutik bentuk tubuhna beda jeung umat zaman Nabi Adam. Zaman Nabi Adam 30 tahun, 30 meter Nabi Adam teh. Lamun di meteran rata-rata umat Nabi 30 meter. Jadi iya masih kena pirang luhur ieu. Kage Nabi Adam balik miring alam ka dieu. Secara postur tubuh. Umat Nabi Soleh, umat Arabun umat Nabi Muhammad kan 2 meter dianggap jangkung harung, leres Pak. Sareng lemah, kegiatanana dikira. Karena apa? Hikmah di balik itu Allah sayang kepada Nabi Muhammad. Allah sayang kepada umatnya supaya henteu sombong. Ari boga rasa jangkung harung buat jeung sabangsa sok aya bedana mah perilakuna ekspresina. Nah, di antara secara umum. Nu katiluna umat Nabi Muhammad di jieun terakhir supaya ulah diomong. Nu kaopatna umat Nabi Muhammad teh kadang-kadang malah miskin. Anu mengikuti mutabaah ka Kangjeng Nabi Muhammad lain berarti sadayana ari hiji dua mah loba. Sama ribuan ke lima secara rata-rata malah rizki keun tong alit mana di dunia hanya sementara ngan cara miskin eta teh tetep we mam jeung eut mah bari jeung aya dina katenangan kaduana katiluna kaopatna naon hikmah dibalik dimiskinkeun eta ngarah tereh ka surgana di yaumul hisab teu lilana hisabna eta teh pandangan spiritual nilai di Islam. Mudah-mudahan keun da ulah canggup jadi mangga ikhtiar mah ngaler ngidul ngulon neta berat reka maraman tapi tuturkeun habibana wa nabiyana Muhammad nurna da urang mah gaduh tugas ka dunia ieu teh da diayakeun kudu maha aya da tadi dage eueuh ayeuna aya jadi diayakeun kudu maha aya jadi wujudna ge wujud aridi jadi ari hakikatna mah da eueuh urang mah ada mun mahdud eueuh balongkotan laras Pak matak dielingan ku sare jeung hudang sakan ngarti manusia rek ngarti kalau mere sare teh rek ngarti kalau mere hudang teh da keukeuh kadang-kadang keur kabulan ku dunia kabulan ku itu kabulan ku ieu ku salian ti Allah nu ngabulan ruh urang jeung jiwa urang poho wae dibere nikmat camta ka Allah dibere bingung sugudon ka Allah kitu we ari hatena kosong leres Pak poho wae ka dan begitukan bahkan semakin Allah meninabobokan hambana semakin Allah meninabobokan ku zaman segi hebatna da teu acan kejadian zaman seperti ayeuna anu jauh jadi deukeut ayeuna nu poek jadi caan seluruh penjuru negeri ayeuna di cara-caraan neon wae mah aya leres Pak ngartieun moal yen Allahul nur samawati ngartieun moal nu tadina jauh sina jadi deukeut lamun urang baheula mah boga budak masantren di Lirboyo di Kediri hayang surat menyurat atau di Medan mungkin minimal 2 minggu kakara nepi laras Pak ayeuna mah teh kantos 2 menit nepi bageus rek WA rek naon rek telepon bae mangga rek WA mangga rek SMS mangga sadar henteu dinina bobokan eta ku alam kejadian tina manual jadi milenial padahal kabeh teu kaluar tina maha hebatna Allah teu kaluar tina kontribusina ke maha benaranana Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fi anfusikum afala tubsirun yeuh sabenerna jeung dina diri aran jeung anjeun teu nempo nikmat nu ti Allah nu diaturkeun ka urang sagala-galana diaturkeun ka urang karunia Allah maka kumaha kitu wa yadribullahul amsala linnas wallahu bikulli syai'in alim
Bager Allah ngalipat gandakeun perumpamaan eta teh linjang eme, lain jeung hayam, lain jeung domba, lain jeung lauk, lain jeung pepohonan, lain jeung bebatuan, tapi jang anjeun manusia. Jang anjeun manusia. Kusabab kitu responso ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah, ma'rifatul ma'bud indal ibadah, ma'rifatul ma'bud ba'dal ibadah. Sok ma'rifatkeun ku ruh jeung jiwa anjeun kahadat Allah anu diibadahan ku aranjeun. Eta teh da al-mudabbirna teh Allah. Eta teh dan maparina teh Allah. Untung urang ka dunia jadi manusia bari teh pernah pesen. Laras Bu. Untung urang teh dijadikeun domba. Untung urang teh dijadikeun mek. Untung urang teh dijadikeun bebatuan. Untung urang teh dijadikeun hewan. Untung urang teh dijadikeun ikan. Tos aya dina hate rasa syukur eta. Yen urang diciptakeun sebaik-baik makhluk, aya muncul tumarima kaadatan maparina. Maka dzikrullahi akbar. Ingat Allah itu agung. Akan merespon semua yang Allah berikan hidup. Tatkala hidup hatinya merasakan syukur kepada Allah karena ingat Allah, karena yang memberi Allah, karena yang menciptakan Allah, karena yang mengatur Allah, karena yang mengasihi juga Allah. Alhamdulillah. Saawon-awona bapak cari di dia, saawon-awona ibu cari di dia tetap terbaik ibu. Ulah minder, sok sahan dianggap awon di dia. Ji ulin kakong binatang Badung mesti menang, tetap panghebatna. Saawon-awona bapak atau sahawai pamuda nu merasakan minder di dia kawan tetap terbaik ciptaan Allah. Sok ulin kali itu ke kebun binatang Surabaya tetap mata ranking nak kahiji. Laras. Oleh karena itu maka fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat pangeran anjeun mana nu dibogokeun ku anjeun. Maka tatkala ibu ngarespon itu sakala nikmati Allah dihaturkeun ka urang, muncul hate rumasa diatur ku Allah, muncul hate rumasa dipaparin ku Allah. Lahirna ka alam dunia can ngadoa geus ditemrakeun, tomat bonteng kadu kabeh geus diayakeun. Ulah nu ka Allah majarkeun teu dikabulkeun. An eta mah hayang cik nafsu urang, hayang mobil, hayang motor, hayang itu ieu pedah ngadoa urang 3 poe, puasa 50 poe misalna, ulah wa kasugudeun ka Allah. Da Allah mah hanya angka di dunia mah sementara. Allahnya ahli dijabah doa ibu teh sabaraha lama? Hiji dijabah keur kumpul dosa ibu, kadua keur ngajauhkeun balai ibu, katilu dituna di akhirat unggul, kaopat di dunia dipaparin di akhirat dipaparin. Urang mah yang eta wae langsung beres. Mata sok poho. Nah, akibat poho ka Allah, jadi hayang nyante nyongkot eta emang Allah teh bala urang. Emang Allah itu babu urang. Maka kudikrullah insyaallah hati merekam kumerep ka Allah rasa masa diberi ku Allah la ilaha akan minta ieu maulid nya maulid walada yalidu wiladatan nu dilahirkeun teh nabi teh nya eta di mana kitu kan kita bu Abi Hurairah surah Abi Hurairah ka Rasulullah naros qul ya Rasulullah man asbaqun nasi yaumal qiyamah bisafaatika ataupun bisafaatika ilayya yaumal qiyamah. Ya Rasulullah saha nu pangpayun-payuna ngengingkeun syafaat anjeun engke di poe kiamah teh? Saur Rasulullah qala saur Rasulullah man qala la ilaha khalisah min nafsihi. Nu hiji asbaqun nas, nu hiji as'adun nas. Dina hadis as'adun sahan pangbagja-bagja paling berkumpul ke man qala la ilaha itu makna keyakinan ketauhidan keur ngahimpun sakabeh makna itu. Sadaina Al-Qur'an kalimah thayyibah, kalimah ikhlas, kalimah takwa, kalimah watul wusta, la ilaha eta intina. Itu ibu bapak sadayana
sok masuk ke kana jiwa urang rasa rumasa diatur ku Allah wujud nage diayakeun bari wujud nage wujud ariyah injeman dicokot gunung injem nama entos 50 tahun pantas dicanak 40 tahun pantas 60 tahun pantas 70 tahun pantas da kun gaduhna ngan umur 70 tahun wae cik urang akhirat mah kursa jam setengah ari urang balik ka akhirat teh abadi sali 1000 tahun sali 1 miliar tahun deh tapi khalidina fiha abada sapapaosna ari bakal naon salat mun eta indukna ibadah dina ibadah dohiriyah ari salat muftatahatun bitaslimi wa muftatahatun bitakbiri wa muftatahatun bitaslimi nu dikawitan ku takbiratul ihram diakhiri ku awes salat eta indukna ibadah dohir mahdoh anu langsung am ibu bapak sareng Allah. Nah, nu ibadah nu eta 5 waktu we. 5 waktu heula teh acan sunat mah teh acan kadang misal nu husuk jalmina rata-rata ku ukuran waktu heula salat 5 menit misal kali salat. Kali sadinten sawengi berarti 25 menit. Ari mah ibu sok cekap 10 menit. Kadang-kadang 20 menit, kadang-kadang 30 menit. Oh, mari ngobrol maras. Teu acan ningali TV. Teu acan ningali lalajo main bal. Bade Persib. Dukungan ibu bapak urang sadaya bade liga Itali, bade liga Spanyol. Eta bisa jadi 2 jam. Jeung emohna ngobrol heula jeung geus jeung teu acan maras. Teu acan didukung ku gapleh jeung catur. Komo ditambahan ku musik. Beres. Lila kan. Jadi waktu seueur nu diangge nu lain-lain. Keur salat wae anu 5 kali sapoe sapeuting tos pahkum bidawahi hukuman kudohir bagus salatnya. Sae salat secara ilmu fikihna. Pasehat ucapanna. Bener kiblatna. Fawalli wajhaka satrul masjidil haram. Nying hareup ka Masjidil Haram sadayana di Indonesia. Bagus. Wartakum bisa roi ulang hukuman ku hate ku rasa ku rahasia tapi rahasia hate jeung rasa aya dina dirina masing-masing nah salat urang hoyong salat mungkin nah syahadat urang hayang syahadat mungkin nah ibadah haji urang hayang ibadah mungkin nah jariyah sedekah amar ma'ruf nahi munkar hoyong mungkin naon mungkin nu nyalametkeun salat urang nu nyalametkeun haji urang nu nyalametkeun syahadat urang munjin mah di mana dina hate jadi ucapan Allahu Akbar hatena aya eksistensi akbariyah rasa maha agungna Allah teh karasa karasa peureum kadeureun tak karasa yen sagala-galana memang milik anjeunna ti anjeunna ku anjeunna diri mah geuningan manulu sama sakali kaboga kahebat kakuatan alam geus aya rasa itu dina urang keur Allahu Akbar itulah Nabi Muhammad ruh Muhammad ketauhidan Muhammad kemakrifatan Muhammad sabab Nabi Muhammad wa kana sallallahu alaihi wasallam yadkurullaha fi kulli ya kabuktosan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eling ka Gusti Allah dina sanes kanten kaayaan tong bujang-bujang nuju ical kalau mantuna kasar di budak-budak di Taif keur perang Badar perang Uhud perang Hunain keur bingung keur bunga anjeunna teu ngabalieur tinu gaduhna Allah la ilaha lamun aya dina diri urang beuneur urang ge bakal ngeunah lamun hate eling ka Allah keur dagang keur tani keur bingung keur bunga aya pangbalikan aya pancurhatan bari bakal diabadikeun jiwa ibu jiwa bapak sabab Allah yakin alimul ghaibi was syahadah Allah maha uninga naon dikarentekeun ku hate ibu naon diucapkeun ku ibu jelas da duana ge milik Allah dohir jeung gaib nage mata Allah dohir al batin
yakin menepi kana rasa eta, maka itulah yang tersambung frekuensi Muhammad dan frekuensi umat Muhammad. Maka kanjeng Nabi Muhammad wa khussu khairul khalqi an qad tamama bihi jami'a rabbana wa amama bisa tahu pasar uhulayn sahu bi ghairihi hatta zamanu yunsahu tuhfatul murid sarah johar taun. Tos ditangtoskeun kanjeng Nabi Muhammad sebaik-baik makhluk, syariat kangge umum kangge sadayana sakuliah dunia. Teras walaupun zaman saling berganti, syariat Nabi Muhammad tidak akan diganti. Nabiullah Isa alaihissalam ke lungsur badai merangan dajjal, sadayana terakhir iman badai ciri kiamah kubro. Maka Nabiullah Isa pun pandangan ulama-ulama tauhid, pandangan ulama-ulama dinul Islam, tetap Nabi Isa pun akan mengikuti cara syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di hari akhir semoga hamba bergabung bersama dengan anak cucu hamba, ikut di kaum Rasulullah. Ya Nabi ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kumargi kitu di mana-mana maulidan wayahna bageur kangge Ibu Rama anu tos di atas 25 tahun kali itu tos kagungan putra putri cucu cicit. Mangga dugikeun hasil dakwah para masaih para murabi teh ka putra putri ibu. Sabab naon lain kangge ibu wungkul tapi dugikeun teh ka putra putri cucu cicit. Da bagian dakwah teh lain kangge para kiai wungkul, lain para ustad wungkul, lain para murabi wungkul, tapi kasakumna umat Muhammad eta sadayana ngagaduhan wajib wadaian ilallahi biidnihi wa sirajam munira. Naon dihaturkeun ka kanjeng Nabi Muhammad wayahna gamelan umat Muhammad la ilaha illallah. Intina nya atur saja waktu lain. Maka eta we cokot heula intina. Adibu auladakum, didik budak-budak aranjeun, didik incu-incu aranjeun. Adibu auladakum fa innahum mahlukun, sanyanya putra putri cucu cicit ibu bapak abdi teh sanyana eta diciptakeun ku Allah, makhlukun diciptakeun ku Allah teh li zamanin pikeun zaman goiri zamanikun, pikeun zaman anu lain zaman aranjeun. Zaman aki bae geus beda jeung zaman urang beres Bu. Zaman aki mah teh aya HP, zaman urang bukan HP. Ka mana-mana nya. Buka kulem rampah HP, memeh kulem ngarampah HP, berat ngaler ngidul ngarampah HP, surat seuring ngomong sorangan jeung HP itu. Ayeuna rupa-rupa mata menjantungan mah ulah sok tupat tempo kana HP salakina. Zaman ayeuna berat kade babarian bisi salah tangkap, salah tafsir, buku gue HP nyasar, SMS nyasar, geram nih. Oh, straskeun cantik. Kumargi kitu atuh kewajiban dakwah teh ibu kagungan putra di Jakarta, bapak kagungan putra di Surabaya. So, gunakeun ieu alat milenial ti Allah teh penting dipermudahkeun ti Allah teh. Rek nu jadul, rek nu milenial mana wae HP-na. Kumaha dakwahna? Saeutik we tapi bener. Assalamualaikum. Hei Aceh, Neng, di mana Dama? Nah, contohan lagu itu. Waalaikumsalam, udah mesti ngajawab. Dama ibu. Dama apa? Umat teh bapak teras ke kadek cek disilami sholat 5 waktu cekap. Kadek cek sekali-kali baca Al-Quran. Kok mau ngalungin? Tapi sing sering gitu ya.
Dia sungguh lamun ayeuna teu ngagugu manehanana geus eueuh ibu mah bogoekan hanya kalah geus eueuh bapa mah hanya osok teu acan nyobian bade ka Surabaya bade ka Jakarta tuluy kuatan deui ka deneng bade ka Jakarta ini teu lali mukena teu lali sajadah masuk aya di rest area oke nya aya di rest area kan mawati di mah berarti niat urang rek salat di mana manggi waktu salat lamun teu mawa mah aya we mukena salat teu wekeun gitu kan. Jadi ekspresinya lain kan kumaha kitu keun we api lain heula maran kumaha tapi kudu sering ku ibu kade ja da ayeuna mah zaman ayeuna rek batur rek urang poho Quran teu kabawa da can pernah mawa Quran batina HP laras teu matak jadi masalah tapi poho HP wah udah urung gambrek laras garosing sak rampang reumpeur geus 5 kilo ge balik deui cugan poho Quran balik deui henteu poho mukena balik deui henteu tapi insya Allah hiji dua mah aya eta mah pilihan Allah mudah-mudahan kadeh jadi kitu sadayan amin bihaqqi la ilaha eta umat Muhammad nikmati ku hate dari agama urang untuk urang rek usaha deui batur lempo-lempo aurat kubra ulah umat Muhammad bageurkeun nikmati we kompetisi teh jeung batur wani buka-buka aurat kubro aurat subro di tempat-tempat ibu mah ulah pameunang-meunang biar tetap jadi pemenang ibu amin abadi ibu di hadapan Allah ibu bapak reka onangan pakai lipan seting preplon make wadah wardah marahal para laki taklok aya sajutaeun makana pipi keun bae teu naon-naon mangga eta teu nyaram mangga wae pada di wadah usaibat mungkin untuk mempercantik ibu mempercantik wajah ibu sawab Allah cinta ka jalma anu ngaluluis dan memperindah teu sawios-wios ngan bakal muncul cinta ka Allah melebihi cinta kana replon anu dina pipi anu dina lamun muncul cinta ka Allah jeung ka Rasulna tatkala adan dikumandangkan tatkala adan dikumandangkan duhur asar maka rela walaupun semahal apapun yang ada di TV ini tapi panggilan maha bisa diwedak sote da keur sehat geus satruk mah teh bisa diwedak daras bur manfaatkeun mere sehat mah saha Allah anu merintah salat saha Allah nu merintah wudu Allah eta teh ngalampungan Rasulullah bari Allah marentah salat Allah marentah wudu teh naha kangge kaprayogian Allah atanapi kangge kasalamatan ibu kangge kasalamatan ibu kanya kangge ibu kanya kangge bapak mual aya dat an maha sampurna yang melebihi dat yang maha sempurna perintahnya itu bukan kepentingan beliau bukan kepentingan dia tapi perintahnya itu adalah kasih sayang dia untuk mengabadikan kita menghadap Allah itulah Allah ari urang mah marentah itu marentah ieu di buruhan da jang kabutuh urang laras marentah di sawah digawe titah macul marentah ngore da jang urang tapi Allah kangge kasalamatan ibu kangge kasalamatan bapak la ilaha illallah hei diri wujud anjeun teh diayakeun ku dak maha aya hei diri wujud anjeun teh pinjeun jalma kusabab kitu anjeun syukuri nikmat diri hei jati diri sejati bawalah kami menuju ilahi cikruh ciksir nempo badan sakujur ieu nikmati Allah bawa syukur ka Allah dibere dunia bawa syukur ka Allah dibere jabatan bawa syukur ka Allah dibere popularitas bawa syukur ka Allah nikmat yang tidak ada tandingnya maka adzikru nikmatum minallah dikir teh nikmat pang agung-agungna pang istimewa-istimewana nu ku Allah dihaturkeun ka hamba pilihanana mudah-mudahan urang kalbat nu dipilih amin bihaqqi la ilaha illallah tadinya bageut sok ayeuna mah wawuhkeun ucapan jeung ingetan teh heulaana urang sok ngaoskeun takbiratul ihram keur salat ibu Allahu akbar
Salat teh aya 4 rupa, aya salat adat, aya salat ibadah, aya salat mahabbah, aya salat ma'rifat. Aya salat mau kutanu ditantukeun waktuna. Lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Aya salat jamaah anu ngahijikeun ucapan jeung ingetanana. Aya salat jamiul jamaah, aya salat mi'raj, aya salat daim, aya salat wusta ieu di tengah-tengah. Tengah-tengah dada salat wusta, lamun wusta cikel nu piti salat asar atawa salat isya, lamun wusta cikel nu tasawuf di dieu teh aya ruh, aya jiwa, aya qalbun. Sabab jujur jeung bohongna manusia moal ngapaleun batur iwati diri dan boga dirina ge diri. Sedangkeun urang sok karasa ku urang keur ngucapkeun la ilaha, apana ibadah, apana adat dikir urang. Tingkat rendah heula eta tingkat mutad. Urang kan besok dikir di tatangga anu tahlilan atau di ulem atau urang ulem la ilaha diucapkeun eta kalimat tauhid la ilaha, tapi nah hate mah geuningan kagantayangan ngaprak sia membara ka mana-mana teu ieu ngakurkeun kitu di dieu mah insyaallah mal aya lain ngaku la ilaha gentayang keur diucapkeun la ilaha illallah hate mikiran senek la ilaha. Nah tempe atau anu gitu la ilaha kira itu make dalil 40 nah itu la ilaha kosok aya gitu Bapak Ibu jeung eta ari ngaran keur dikir keur salat daratang wae tadi poho lamun bapak-bapak gasolin poho da inget keur salat darat inget keur dikir eta gogoda lelewat wajar siawi nanti wajar itu teu balik deui ari teu apal jalan kudu apal jalan, mobil kita bukan jalan, sepeda bukan jalan, manusia itu bukan jalan. Jalan ka saha, jalan ka merena, ka Bandung, saha al-mudabirna, saha al-musawirna, Allah, la ilaha. Tadinya bager, gerer dikirna adat, sholat tadi dah adat. Usolli fardu duhri arba'a rakaat mustaqbilal Ka'bah, ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Bener ucapanana, bener kiblat badanna, bener pakaianana bersih, badanna bersih, sudah itu ilmu fikih tempatna bersih, tapi hati ngaprak riba. Begitu Allahu Akbar, berakhir deui kana sakala ingat. Dibaca ini wajah tua diharila di pator samawati wal ard. Doa-doa iftitah dibaca. Nah, diluntakeun pantot, dibukakeun panon soca. Ieu tina tadi permayang karasa itu begitu dibuka berai dari hari pun jajaran air memakai kaos memakai aksara hadiah jarum coklat belah kenca hadiah haji nomor dibaca kafe turu diharap dari ayat saldo bulan Juni sekian juta turu sumbangan dan kabe dibaca tapi iya mah pasehat tuh. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil ari ieu hate ngaprak kan tukang ieu sok gaduh praosan kitu aya eta teh sae awal urang kan apal nanti baturun mal apal urang mah urang baran urang da urang penyakit urang buka diri lagi urang rek ngadalkeun tatangga baranya dulur mal bisa beda raga beda nyawa ku diri urang masing-masing. Maka bila asyhadu alla ilaha cik asyhadu pertama kode naon hamzah harap mudharaah tuduh kana mutakalim wahda tuduh kana mutakalim wahda teu bisa syahadat jika akanna wakilan ka masjid ku akanna syahadat teu bisa teu bisanya manya ibu rek nyampe dicukur nitah ka salaki bisa teu geulanan eta syahadat di maltiasa diwakilkeun anak ku ibuna pengajian ibu-ibu wakilan syahadat kuring matiasa maka asah syahadat eta teras kuatan ku rupi-rupi aurat ngan aurat anu diintikeun kalimat syahadat la ilaha kacanak sholawatna kacanak rupi-rupi rangkaian ausan Al-Quran kacanak berbagai amalan sanesna sabab eta inti tauhid. Tak tidak Allah Fa'lam annahu la ilaha
mumpung sehat, mumpung kuat, hanya akal mesti aya leres Bu tanyaan bapak tanyaan emak baheula urang api lain hanya akal disebut ieu tanyaan Allah urang bisa kali nyarios lebar teu dipake dikir nu setiasa ngomong nu batur kunaon dikir make dikir ucapan la ilaha illallah jeung rada pikeun bae da sora-sora abdi lamun teu abdi nyarios saha leres sabios da soanteun abdi meme setruk yang memang mau, nanti ngucapkan ayat pun jajak. Amin. La ilaha illallah. Kadinya apa tuh? Unahan makai digerakkan mikir teh. La ilaha illallah. Soalnya gerak dirinya gerak aluhur kan keun bae. Gerak oke. Jadi hari ibu lempang sok keempat. Tong dicari kurang keempat ibu, hanteun bae awak ibu. Awak bapak. Jadi kenapa jangan dijadikan alasan-alasan lain-lain nu dikir ngagerakeun salirana bener awakna nu ulah sote ngagedor batu leres la ilaha. Jadi rek di mana susah Junaidi al-Baghdadi rek nyalahkeun mikir jelema nu keur ngamalkeun mikir ngamalkeun Al-Qur'an dalilna sabab didorongna ku nafsu nu nyarek mikir eta teh dorongan nafsu gitu. Sehebat apapun kualitas ilmu, sehebat apapun kualitas kekayaannya, tatkala nyarek zikir, nyarek sholat, nyarek maca Quran, itulah senafsu. Ari itu nama aya minal jinnati batna, minal jinnati batna. Lamun dina kita minah husaniyah mah jalma nu terseupeun zikir berarti eta teh nu di jerona teh jin ngaharewos ka jelema sakumaha dicari teu cocok eta teh bid'ah make digerakkeun kitu dikirna tah. Nah anu bid'ah teh nu dikir apa nyari dikir ari dikir perintah Allah Bu, ari dikir perintah Rasulullah. Rasulullah midawukeun afdalu dikri la ilaha illallah. Rasulullah midawukeun afdalu maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Nu paham agung-agungna ku kaula diucapkeun jeung ku nabi samemeh kaula teu aya deui kalimana teh nyaeta la ilaha illallah. Tuluy diutak-atik deui gonyo eta teh soal mah. Iya, kalau tidak ada kemauan mesti 1000 alasan penentangan akan datang. Kalau ada kemauan mesti 1000 jalan akan datang. La ilaha, maka ada kemauan mesti ada jalan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jalma-jalma nu sungguh-sungguh menuju jalan kaula saur Allah, kaula ge sungguh-sungguh nuduhkeun jalan-jalan menuju kaula. La ilaha illallah. Tong diremokeun, tong diramekeun. Dikir, sholawat, maca Quran, teraskeun. Aya nu nyebatkeun bid'ah, nu bid'ah mah nu tersekeun sholawat, nu bid'ah nu tersekeun dikir. Nu resep dikir mah eta mah mutabaah namina, mengikuti ka Allah, mengikuti ka Rasul Allah, mengikuti ka para kekasih Allah. Mudah-mudahan urang kalebet nu mengikuti. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta dan la ilaha illallah kalau diamalkan khalishan min nafsihi, keluar tina keikhlasan jiwa dina diri ibu, maka pertama Allah bakal ngaturkeun ka ibu ka bapak yaitu dalam qalbu ibu, karena qalbu teh mahalul ma'rifat, tempat ma'rifat ka Allah. Tuluy kualitas dikir ibu teh semakin nerekab dina jiwa ibu, lebet kana wilayah ruh, berarti lebet kana mahalul mahabbah. Bakal lebat karena yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah cinta ka marantuna, marantuna cinta ka Allah. Mudah-mudahan sahan kitu teh umat Muhammad anu alladzina asaddu hubbalillah, anu marantuna banget cinta ka Gusti. La ilaha illallah. Ulah beki asing, beki lilama, beki asing bageur. Saha nu dikir teh nya da kesana kusabab geus asing-asingna jarang ngucapkeun misalna di eta kaum, di eta kampung, maka saya mau teh, jadi kesana teh mantirkeun pasaran. Jadi kali curah tuluy betul innalillahi wa eta geus dikesankeun akan maot. Leres ulah mudah-mudahan innalillahi tuluy ka kabeh. Amin. Dareus innalillahi jang ibu main
Padahal innalillahi itu sanyanya abdi lillahi kagungan Gusti wa inna ilaihi sareng abdi sadaya ka Gusti Allah. Jadi orang teh di Allah ku Allah ka Allah. La ilaha mudah-mudahan punten ngaos kadinya etanya amalku amanku lestariku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh nyana eta. Maka dalam perspektif tasawuf ataupun thariqah ada istilah dikir jahar, dikir hopi. Dikir jahar ucapannya la ilaha, dikir hopi yang diingatkan di hati. Keur emam, keur eling ka Allah, keur bungah, keur susah, eling ka Allah. Emam ibu eling ka Allah, emam ibu di rahmat Allah. Amin. Susah bunga eling ka Allah, susah bunga ibu di rahmat Allah. La ilaha lamun dikir geus nepi kana mahalul ma'rifat, lamun dikir geus nepi kana mahalul mahabbah ku Allah didugikeun deui kana mahalul musyahadah, tempat musyahadah tempatnya. Jadi malatas lo ningali paningali dohir ieu, ningali daratan lautan udara, ningali gunung, ningali bintang bulan panon poe, hate mah tuluy lempo kanu gaduh sagala perkara. La ilaha naik tadinya bageun. Maka zikrullah itu adalah untuk menghimpun, membawa segala aktivitas ibu dan bapak menuju hadirat Allah. Kadinya didinya mumpung aya keneh ruh ibu, nyawa ibu bapak abdi sadaya balik ka ditu ka alam kalangan teh kudu ku eta bageun, sabab didinya aya zikrullahi akbar, eling ka Allah teh akbar. Akbar itu adalah akal takdir, lamun istilah ilmu nahwu, ilmu sorok, lamun istilah ilmu kimia nya eta akbar teh yaitu rumus, yaitu tak terhingga. Urang hoyong dugi ka Allah teh jauh ka bina-bina tak terhingga. Moal dugi ku hebatna urang, ku kuatna urang, ku kayana urang. Lamun hate urang jumpa ku bae rasan urang hebat, rasan urang kuat, mah nepi-nepi walau tak kalapa sanajan adu belajar. Tapi tatkala kehebatan urang, keilmuan urang, populer urang, kekayaan urang disujudikeun ku rasa eling kumarep ka Allah, rasa ieu karunia Allah, maka detik itu juga Anda telah menduduki musyahadah fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, dugi di sisi Allah Anu Maha Kawasa. Amin. La ilaha kadinya bageun kadinya kadituna lamun geus ibu dugi kana mahalul ma'rifat, mahalul mahabbah, mahalul musyahadah, maka Allah akan memberitahukan ke seluruh alam semesta, lautan, bebatuan, pepohonan, ikan, binatang melata, bahwa ibu orang Cikanea, bapak orang Cikanea, para masyayikh orang Cikanea, ini semua adalah abdul muwahhidin, hamba yang mentauhidkan Allah. Amin. Jadi dikenal ku ahli langit, dikenal ku makhluk-makhluk Allah anu teu ditaklif hukum cara kudu ibadah, tapi mengenal ieu manusia nu ditaklif hukum cara ibadah, bener ieu jelema mawa dirina ka Allah. Jeung amanah ti Allah sadayana dikenalkeun menuju Allah, maka pepohonan semua pun merespon. Karena apa? Karena memang di langit sudah diumumkan oleh Jibril Al-Matin bahwa bulan bin bulan kurang kabuktikan ya. Desa Mekar dari seorang pilihan Allah. Mudah-mudahan kurang sadayana kaangkeun. Amin. Bihaqi la ilaha. Kalau sudah merasuk sukma jiwa ibu, pikirnya sudah dakwatul menusuk kolbun ibu, maka walaupun ibu bertemu dengan orang yang berbeda bahasa, mereka ada sesuatu naon hayang deket ka ibu, naon hayang deket ka bapak. Akhirnya mereka yang muslim ataupun muslim akan penasaran, entah selalu ada jalan yang akhirnya mereka
curhat, akhirnya merujuk kepada kemahabenaran Allah, diperlihatkan ngalamungan lisan Bapak. Mudah-mudahan amin. Waktu ka Hongkong abi di Yunlong terus ke Kowloon, di Kowloon Pak Guanjo berangkat la ilaha. Tiba-tiba ada orang yang belum muslim, laki-laki dan perempuan, selalu melihat kumpulan orang, tapi anjingnya balik nangkap. Akhirnya dia bertanya dan dijawab, terus bertanya. Alhamdulillah Bu, judul nama lah singkat nama lebat syahadat, lebat piring agama orang. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Maka tatkala ibu berada di kamar, berada di musola, bapak, nenek, aki berada di kamar, berada di musola, ibu mengucapkan la ilaha. Waktu itu juga bahwa bapak ibu danian ilallah, karena bapak sedang mendakwahkan dakwatul haq. Walaupun bapak itu propaganda ceramah mengeluarkan hadis Quran, tapi bapak tak lepas pada kategori pendakwah. Bihaqi la ilaha. Itu. Yang kedua, kantor di Jakarta, di Samudra, di Kelapa Gading. Non muslim ningali tatkala udang beramal terkopoh-kopoh dia mendekat, akhirnya dia sampai ngejar ke Tasik. Non muslim Pak. Lalu dia ingin apa yang diucapkan tadi, karena dia tidak mengerti apa yang diucapkan kita. Tapi dia akhirnya minta syahadat juga. Alhamdulillah, ya terus disyahadatan, semangat ketika ditutup Pak ya misa diberangkatkan dia kayak misa ya sampai tahu salam sorean. Alhamdulillah nikah sama orang jalan ke Pangalengan. Itu sah seorang yang muslim karena ada sesuatu. Muka tilu pribados maparikeun kajalmi anu kitu tiasa nyarios tunawicara di daerah jalur 17 Palembang. So la ilaha illallah itu jaharnya, lalu di kilhopinya yang diingatkan di hati, hidupkan. Terus lalu dia menangis terseduh-seduh, lalu rembai cai mata. Kenapa dia menangis? Coba tanya siapa yang dekat tetangganya. Kebetulan tetangganya ada di sana ikut juga. Kenapa dia nangis dan kenapa? Ngerti enggak apa yang tadi disampaikan? Kata dia jawabnya, suami istri tunawicara dua-duanya. Alhamdulillah kata dia dua-duanya. Apa artinya apa? Dahsyat, luar biasa. Sampai nangis, terus nangis. Karena merasakan diri hina, diri lemah. Kata dia, diterjemahkan oleh tetangganya yang kenal bahasa dia, udah paham. Oh, lain kurang nganten, tiasa lain kurang nganten ayah lampungna, bahkan ngalah ketei. Kuno gaduhna isin, batur bah tiasa nyarios anu normal seperti bapak ibu, tapi la ilaha illallah mah keukeuh hayang. Diucapkeun ku anjeunna teras diamalkeun. Jalmi balik ari urang ucapkeun la ilaha illallah tiasa nah lo bawa iko goda kadang-kadang itu teh harus Pak diukur ku kacamata kemampuan urang kieu la ilaha ari barudak ari batu nu dianggap ku urang lemah dianggap kieu nangis karena rindu Allah, nangis karena gaduh maos dosa di hadapan Allah, nangis karena cinta ke Allah. Bermacam cara nangis dirinya. Maka pidau Kangjeng Nabi lau ja'a qailun la ilaha, lamun teh mah datang bari ngucapkeun la ilaha biqurbil ardi tunuban bari mawa dosa lain sagede kelebab deui dosana ge lain sagede imah biqurbil ardi sagede bumi tapi dongkap ke Allah ku dasar la ilaha. Saur Allah nu Maha Agung la ghafarallahu lahu dzalik, mesti kaula ngahampura ka eta hamba. Amin. Kunaon kitu nya lamun bapak diajar zikir aya nu nyalek aya nu ngageukeun aya nu cuma tamatut ya bisa gitu. Ayo we urang bapak teh boga hubungan dagang teh boga hubungan
nu lain-lain lah istilahnya. Tiba-tiba bapak keur ngucapkeun la ilaha seret hareupeun bapak sumbang sing ngomong lain-lain eta Pak nu kitu ngaranna kudu diruqyah sabab eta jelema keur kaasupan jin nu tersebut mikir la ilaha ngaku teu ngaku tingali kitab minang salia sabab dikir la ilaha illallah teh paleberan hamba Allah iman ka Allah nu bodoh nu pinter bener mikir nu kaya nu miskin bener mikir ari ngalumasakeun hayang ampunan ka Allah boga ampunanna ulah bengkok sinemah ti Allah laras kitu lamun hoyong urang ampunannya ka Allah nu gaduhna tuluy bapak ibu dikir la ilaha ditanya naon anu make dikir kitu sami abdi bae periogi hoyong ampunan mata ilahi anta sudi duh Gusti saliran dimaksud ku abdi warido kamat ngubi ridho Gusti ku abdi disupri pikiran akili pasihan abdi kapiatan Gusti mahabbata ka cinta ka Gusti cinta ka anak cinta ka pamajikan cinta ka salaki cinta ka geulang cinta ka cincin cinta ka kokorong cinta ka sawah mobil mewah imah mega mah eta mah geus ngarubuk di kamar tapi cinta ka Gusti mah geuning giras wae teu dipenta maka penta suhunkeun ka Allah nyuhunkeun lagi geus kamuliaan dongkap ka Allah nyuhunkeun Gusti pasihan kakiatan abdi tiasa cinta ka Gusti wa ma'rifataka sareng ma'rifat ka Gusti mengenal Gusti hoyong cinta ka Gusti hese ka bina-bina kan ikhtiaran nah ikhtiaran itu kemuliaan ciri urang balik di Jakarta balik di Surabaya maka make mobil Pajero atau Harrier atau Alphard atau naon bae balik di Surabaya badan geus bau nya henteu beda jeung yang bau geus bau sabab naon kesang itu mobil ge geus redup aya hujan aya halodok kan kaliwat kurang tuluy datang ka imah eta urang sabab cinta kana mobil diheulakeun mobil di mandian ada urang macan mandi laras diheulakeun mandian mamanian mobil urang macan mandi can mandi komo salat mancan da hate rasa mayut gaduh-gaduhna teu boga rasa urang disehatkeun anak dikuatkeun anak ti anjeunna kitu wae mobil pikaresep ku urang kudu mandi heula ti heula maneh mobil keur kuring mah teu naon da kuring mah cinta ka maneh di kamplok hari tatkala balik kali itu tidak jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun di mana ajal datang ke manusia terpilih burun hayat raja atau rakyat alim atau awam hebat atau lemah kaya atau miskin terpilih bulu ini suatu balik mah pisara kaging nyawa ti raja ti rakyat ti alim ti awam nangkarak baul nangkarak bongkang terus bu jangankan berlari jangankan berdiri satu jari pun tak mampu menggerakkan mana hebatmu manusia mana kuatmu mana kayamu mana pintarmu geuning naon-naonna mah tos kitu mah geuning teu bisa naon-naon bapak ibu bapak keluarga anak cucu ibu yang dicintai mereka mencintai ibu mencintai bapak bapak dan ibu mencintai mereka anak cucu kikit apakah ada yang rela mau menyertai ibu samimu begitu bareng lamun geus eueuh-eueuhna atuh kaduh saroge anu pika cinta sabab wajah kaset mentereng kaya raya cik samimu memeh ka kuburan teh bareng di kamar daek teh daek bu ka mana geus tertuju ka aku beku teh bisa naon-naon ka mana bapak-bapak boga istri cantik seperti bintang film sinetron Madonna jeung sabangsana pisah raga jeung nyawa cik barengan heula memeh ka kubur samping didinya ngada kula tak sudi kabeh geuwat dipendam cik omah karesbu naon-naon dan tulikan datang ka ditu ka kuburan dipariksa ku malaikat mungkar nakir cuang cieu eueuh balan laras poek gelap mencekam teu bisa ka mana teu bisa kumaha pertama dua kali tarus ke malaikat marur buka saha pangeran anjeun teu hawu baheula keur di dunia da keur aya da poho cuang kieu ka ditu ka dieu teu bisa tuluy ka ditu na maruhna kakalayangan di alam mulki hei mobil nu ku aing di kumah pika cinta kan kuring teh ngabelaan maneh teh lebih kakeun kuring pasean ing tatangga perbut perusahaan
kan kuring teh ka pasea jeung dulur kuring ngabedaan cinta ka maneh teh ayeuna tulungan kuring dipariksa ku mahkamah robbaniyah ku mahkamah pengadilan tertinggi dunia akhirat lewat muka cik belaan pajero cik kuring belaan mobil bupat ka sawah belaan sawah kuring ngabelaan maneh teh dikakeun pasea rongkah ti sabangsa ngabelaan datang kana TV tangan ari cik mobil cik sawah juragan mangawai tapi mah tiasa ka mana-mana atas di dia mah calut kita memanggat langkung akan teu milu bu cik rek bebeja ka bal aing kadua anu dikacinta ku aing anu dikaresep ku kuring eta jelema teh baran kuring kanyaah kuring ngabelaan anak ngabelaan incuk sagala rupa diseremkeun ka manehna milu maneh anana ngan hanyakal nepi ka pajaratan ka kuburan ceurik nama balik goodbye hana dijadikan album belaka tapi manehna nu kungsi milu dulu maca Quran milu dikir teu pati lila miluna teh Quran tilu kali maya 4 kali bukan itu teh pangsiun tak tapi eta milu ka jero baladeung eta genjang ngabdi ngabelaan di mahkamah robbaniyah abelaan ngananya kamu kali-kali kadituna berlaku hisab la ilaha Muhammadur Rasulullah fafirru ilallah fattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun sok akhir tuturkeun jalan-jalan balik ka Allah nya ka Allah tempat marulang anjeun kabeh kumaha itu urang sadayana abi bapak ibu mudah-mudahan biasa ngamalkeunana amin di mana wae kumaha wae hate kudu qalbi ma Allah usahakeun hate eling ka Gusti Allah la ilaha illallah la mawjuda illallah di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah nah make di dieu kieu ayeuna ari geus abdi di dieu ge diizinan ku Allah aya ari geus da wujud abdi mah wujud ari di data dina ge eueuh diayakeun kudu mah aya ari geus wujud abdi pada wujud injeman mata kan di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah la ilaha illallah la ma'buda illallah nadamel Allah nu ieu abdi bakti ka zat Allah nu calik nu ngadeg nu nyubingah nu bingung nadamel Allah nu ieu abdi bakti ka zat Allah na mobil na pesawat daratan lautan udara kabeh diliputan ku cahaya ma'rifat bikuwati dzikrillah ku kakuatan eling ka Gusti nah hate aya hate peureum ka deuleu bentak karasa teu bisa ngabalieur tinu gaduhna teu bisa ngabalieur tinu maparina teu bisa ngabalieur tinu bakal naros nyuhunkeun pertanglan walerna mun anjeunna nyarira nu gaduh sagala-galana la ilaha la ilaha illallah la maqluba illallah dipidamel kalakuan pedah parentah dat Allah nyambung sakala-kala teu tetamuh laku aya interaksi hubungan ruh jiwa sareng la ilaha illallah la maksuda illallah dipidamel
kalakuan malarido nadat Allah warido kamal lubi la ilaha. Mudah-mudahan manfaat maslahat kang abi kang ibu. Mudah-mudahan abi bapak ibu para tokoh terkemuka para masyayikh para murabbi Allah parantos lepangkeun abi bapak ibu sadayana di dieu ya Allah tepangkeun di surga salira amin. Assalamualaikum salam Gusti nu gaduh sagala-galana sadaya ditutup urang sejak takdim sam takdim ka Rasulullah urang sholawat ulang sulan sasaran mangga sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatur nuhun hapunten kirang langkung kasadayana bapakku terus bapak camat bapak puna kalasan Ti Mahmud Ari Mahmud keturunan pamijahan kene. Mudah-mudahan tos tepangkeun di dieu tepangkeun surganya sadaya sakutu. Hatur nuhun mudah-mudahan bapakku miwah rakyatna bapak camat miwah rakyatna para alim ulama sadayana barokah salamet dunia san akhiratna. Kirang langkung hapunten kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.